Peng, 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 peng. Gede, peng. Gede sakeun, peng. Naon atuh? Buka duit teh, apa yang balikan ke pemajikan? Ngerakeun anjir TikToker. Urang mah TikToker teu boga keur bensin salawar bacan. Kan urang mah TikToker, TikToker formula atuh. Lain formula somplak atuh. Naon atuh? Pemula meureun. Kan abdi mah TikToker pemula atuh. Naon? Can aya nu nyawer, aya nu nyawer 45.000. Can bisa kecokot sih teh. Teu rame meureun manehnya. Can lain rame teh rame. Aing kan itu tadi urang mah TikToker pemula atuh. Tapi diajar atuh. Loba nu nyawer kumaha daya tarikna. Keur bensin-bensin mah geus teu kudu menta. Menta atuh kemana? Maneh ngerakeun ku Pak Segap sih ah. Segap. Putra Segap. Ngerakeun 25.000 wae teu kabedal keur bensin. Atuh beng atuh ngijeblok maneh lah kegedean atuh. 25.000 wae teh. Sok dibere tapi kudu bisa nuturkeun kalimat urang sok mau disebutkeun. Sok abdi dituturkeun kemana nuturkeunana? Ya, ya kudu bisa aja nuturkeunna. Sok. Hiji biru nepikeun ka 10 biru. Dikumahakeun eta? Diturutan. Heeh, sok kudu lamun bener ku saya dibere 25.000. Hiji biru, 10 biru. Hiji biru, dua biru. Terus lanjut ke ditu. Heeh. Hiji biru, dua biru, tilu biru, opat biru, lima biru, genep biru, tujuh biru, delapan biru, salapan biru, 10 biru, sok turutan. Laun gitu atau gancang? Naon? Rek laun rek gancang asal bisa ulah ulah diejah-ejah teuing. Hiji biru, dua biru, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000. Nah, saya mah jadi ngitung duit atuh. Lain ribu, biru. Ke biru kan orang ngomong biru bieu. Lain mana mah ribu, 2.000, 3.000. Ngedengena kemana wae? Dengekeun ya cing jelas ya. Sok urang teh dengekeun kumaha tanya dengekeun ya. Hiji biru, dua biru, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7 biru, 8 biru, 10.000 tuh. Anu duit sama. Duit mana pe? Anu duit lah, lain lain biru ribu. Biru kan orang dengekeun mana teu jelas teu. Hiji biru, dua biru, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000. Tuh, tuh. Mulai ngeri-ngeri kerja. Si Ibeng mah mere duit pertanyaan saya teh. Biru, dua biru, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000. Ah, siap nonton. Langsung serikat emas ya, miti cinta. Bisa turutan ke mana? Ruan teh cengapi, rancangan. Esek.